Jago kuduan teh. Biasa nih Amerika nakal teh. Kanu olahraga baik, anjing olahraga baik kayaknya. Palingan. Urang bahasa henteu bahasa kayak mana, terus datang ge diuknya nu istirahat biasanya di lapangan. Mau ceng rada ngahea bu, anut keneh sepedana. Minion Galunggung. Posisi nama nggak disebut Minion Galunggung teh daerah Galunggung, tapi di Bungusari. Kan program deket ke Galunggung banyak, jadi disebut Minion Galunggung gitu. Jadi sepeda mini mah emang sih rada vulgar oge nya. Wah, sana teh nya cektar teh gitu. Nya udah orangnya sarua sih, karena cektar orang yang rada vulgar. Jadi tong jauh tina selangkangan cenah. Eta teh. Oh, karena eta teh vital pisan nu nyeun kahirupan mang. Kompak tuh. Selamat jumpa kembali di sebagai podcast Sebagai Bisa apa bisa siapa. Nah, kebetulan episode sekarang ada yang Berbeda ya, dengan banyak lah. settingnya juga berbeda. Ada juga sekarang si teh CS baheula. Wah, atuh ieu mah reunian. Reunian ieu mah. Baheula kan keur nongkrong di circle di Pancadharma nih. Pancadharma. Nah, Tahu sabaraha eta nya? Wah, sila pisan. zaman iya bola ke zaman Hitler perang Jerman mah. Oh, nya bener. pokoknya komunikasi mah intens sebenarnya ayeuna-ayeunanya secara virtual mah gitu. Ya WhatsApp yang orang geus canggih lah nya ya. Keur zaman BBM. Nah, ya BBM, Keur zaman BBM. Bola mana ke zaman make bolnya. Urang keur Gemini baheula teh. biasa ningaran dina grup BBM teh. Tring ningaran. Ping kan itu kan bola di mana euy? Malam ini teh rek. Kata mah Biasa aja. biasa. Udah kerasa baheulanya hayang lieur teh udunan anjing baheula mah aya mah lieur teh ku kahirupan Mana mah lieur teh. Bener-bener pisan. Keur zaman BBM keur wah tahun sabaraha eta nya? Wah, 2000 keur zaman happening-na ieu naon ngaranna teh? Rakit-rakitan PC. Ke zaman deposit henteu ya zaman deposit gitulah. Dan jago kuduan teh. cocok kompak. Gimana ya teh? Anggarkan di Tasik saya ada gawang da kumaha terang orang yang pindah di Tasik kumaha pindah Tasik teh diur. Dunungan gitu. Oh gitu. Dua periode di tempat kerja yang berbeda. Hiji pertama di Jamajo. Oh tilu dia maju mah kita selevel. Nah pindahnya ke di game centernya bola terus Mari beli iklan aja. Ya kene. Wah itu mah tuh beda itu nu sebagawean bola nya di game center pernah ya awal mimiti wawunya mimiti wawu terus jadi dundungan ke zaman di leasing. Oh iya mang pernah di leasing dundungan gitu. Urang mah deket jeung si ieu teh baheula keur zaman sentu teh. Najis. Mang Naon game naon? Gimana? Game Biasa nih Amerika nakal teh. wih Kata baju ininya nempel. Tahu Junata. sempurna Eta. Milf Itu keur zaman Amerika nakal. oh iya Mang di mana euy? Di Imron cing kumaha gitu. Urang kadinya rek naon? Sentu cing. Curang. oh ke zaman guru panas Guru panas teh. Mama panas teh ningalan. salit teh nya Bawa sakali mau flash disk teh 5. iya mah. Bola kerjaan zaman aya hari sektor. acan Basis maksudnya paling Flash 4 disk giga paling pada teh. urang teh terakhir teh 8 giga ke zaman eta teh Itu usum memang benernya. semua geus aya nama ku ieu MNC Itu. MNC mah tuh. dari Maria aja dan kerja manis sebelah tahu yang terakhir teh urang teh dundungan teh ieu dibawa di consumer good mah jadi guys
lamun di iyanya ditelusur, lamun ditelusurnya di episode kahiji insentif fiktif, kedua daring bikin darting, katilu goes teu beres. Wah sih mah nyambung pisan. Nyambungnya. Duniana tuh jauh-jauh. Ini bagi yang belum tahu ya, brother and sister di rumah, siapa teman kita ini yang sekarang kita undang ini, dia sebagai salah satu founder apa, Brad? Lamun naon tah ieu teh. Komunitas. Kan orang sering ningarinya. Ya. Kamu kan lamun update status sepeda leutik ninganan kan gitu. Wah, ieu namanya kanu olahraga baik, anjing olahraga baik kayaknya. Kalau olahraga gue sih mau jadi olahraga baik. Iya mah. Nah, jadi kan ya teman-teman kita kan brother and sister di rumah kan belum tahunya saha gitu kan gitu. Nah, aktif di mana ya teh? Ya masih kena sih aktif mah di pagawean, masih gawe biasa lamun dina komunitasnya orang nyeun ieu sieuna tina sepeda mini. Dan ini Ya mun kata orang minion lah gitu. Minion itu berarti letik. Itu sih sebenarnya minion teh singkatan. Oh, gitu kan tipikalna nya kan baheula teh sejarahna minion teh kan sepeda mini Indonesia. Singkatlah minion. Mini Indonesia. Oke. Cuman rata-rata nu palang sepeda yang ke pasar ibu-ibu baheula kan dipake eta disebutna teh minion enak ka talahna teh. Oh anu palang anu dihareupeuna aya keranjing gitu. Oh eta barang keranjingnya. Keranjing barang geus ya eta. Ya kan orang sering ningali update status kan ya, kamu kan ya kan ayeuna pemangina kan jarang lah. Ya aku panggil langsung kan karek ayeuna lah. Ayeuna. Dengan berbagai wah panjang ceritana gitu kan gitu. Mang hayu lah orang ngobrol-ngobrol di hayu kan. Oh ya. Yang kan sekalian kayak aya klarifikasi teh kan orangnya kan si Mang Duni kan sebagai dia kan di komunitas sepeda oge kan gitu kan. Kayak orang klarifikasi ke dan bisa mau ilik-ilik nanti IG-nya ditampilin nanti ada lah IG-nya ada nanti dipromoin kan. Ya. Nah, eta minion teh kumaha caritana awalna teh tiraha gitu. Anyar kene sih ya ieu nyarita we nya ngalak ulampan. Dongeng dia mah mau ado lah gitu kan. Jadi itu ngawangkong ya bari ngopi naon deui aya sebagai mah kitu. Heeh. Tah kumaha caritana teh? Awalna teh Ya urang teh nyieun komunitasnya, tapi komunitas teh seri. Ngaran komunitas kan loba. Ya. Ayo urang mah keduaan. Dua jelema teh bari-bari posisi. Satu grup eta mah lain. Tapi kan sebutna komunitas we gitu kan. Da urang ngacuna karena di sepeda mini mah sing saurangnya jalan cik kasarna. Urang boga bendera kasebutna. Jadi komunitas sebut bendera nya dikatakanlah chapter gitu. Ya. Cikal bakal lamanya emang sih urang baheula mah tersep lah sepedahan teh. Ya kan gawe ku kesibukan gawe nanya edan lah mulai apa ya baheula bos aing ge baheula gitu kan Dibalik. Aya waktu paling ge jeung family time ya, aya waktu jeung keluarga tah baturan si Ebong ya si Kang Ebong lah ya Sarua kan panjadar mah. sarua pacaran mah di Lengkong masih kena warau lah dah. Wah tuh seangkatan kita satu alma mater. Beda jurusan. Cek lagu murid saya mah alma mater nya. Kan tiga teh balik cerita teh ulin ke tensi Samun ya ngobrol-ngobrol sama sepeda orang nopo sepeda mini teh kena leutik saya teh nyeun teh nya cek si abah mah nya bada sayangna gelo saya Rudin mah gelo saya bong macam teu waras sepeda leutik gitu tapi da ditampung mah nya unik karakteristikna lah jadi apna teh senina teh aya Ya. da urang teh kan kebenaran ya teh urang teh si Kang Ebong teh ngajual sepeda di dieu nya kan bapakna sakit ya teh urang masih butuh ya, tapi ningali lah urang mah teh kemana teh mau sepeda mah gitu. beli lah urang teh nya diaturkeun sepeda teh dua tah sepeda lipat hiji sepeda mini hiji nu leutik ban gede jadi sepeda teh leutik ya Tapi ban gede ban bada yang ukuran 12 emang jang budak ukuran Sepeda leutik, bana badag, Ya, bana badag. trociknya. gitu. Pas namanya. Tidinya teh aya sepeda teh pernah dipake dari ka mana gitu kan. Jadi kelak motong heula. Eta teh berarti beli sepeda teh tahun sabaraha tah? 2020 2020. ya bulan Februarian lah gitu. Palingan.
Urang bahasa ente bahasa kayak mana terus datang dia diupnya nu istirahat biasanya di lapangan. Mau ceng rada ngahea bu hanut keneh sepedana. Paingan Press from the juga deh. Ya nyar pengen tentunya sudah. Berarti sebelum pandemi ya tanya. Pacar pandemi, menuju pandemi lah, gitu. Ya, Bulan kan Februari, karena pandemi teh kan Maret lah. Maret kan di. Nah, tidinya ya, jadi teh, Kang cenah cobaan sepeda. Era euy, di henteu kayaknya ada orang teh jamal waras gitu kan, ada teh alah cobaan we. Nah, pas poe Minggu nya, kegiatan kan di nya pagawean ke kebenaran ke piket lah Salah, ke libur lah nya ke libur nyobaan we. Sepeda teh diseprak ti kawati mah tapi kalau udah CFD nya boleh lama gitu kan CFD kan gitu. Doa nih aturan da ngahaja habis orang teh kuat kan misalnya teh. Malum da olahraga kan. Kayak pangetepkeun pangadolong teh curang teh. Siap doaan sepeda. Ya. Tah orang euforia antusias teh pas pertama keluar ti Perum, di gerbang Perum teh panggil jeung saha-saha jalma teh. Narongkokeun. Jadi pusat perhatian mengalihkan dunia ku teh nya Madinah ieu. Cerita kan sepanjang jalan. Nu klaksonan teh ting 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 gitu kring kring gitu kan. Banting halangan ya. Narompokeun sepeda teh. Nyawa teh kan di hiji kayak gitu aing teh geuleuh tah kumaha jalan teh nya. Ini teh biasa. Luas gitu kan tapi aya mah jempol sepeda. Anjing cintanya euy berarti ieu daya tariknya halus lah. Ngurang capek oke kelantaran loba nu semangat jadi semangat gitu kepacunya gitu nya mau nami band kan namun nya wah semangat kan kalau ya loba nu ieu gitu sarua urang mun kitu loba nu tiba-tiba nu di darat tah ieu nya ayeuna kieu wish wah ada perlukan lagu slow game main slap ya terus kumaha deui. Nah, tidinya teh kan tapi lah kalau orang nyin konten oge nya. Kebenaran orang kan konten kreator oge sarua lah nyinan heureuyan gitu. Balik tidinya aya panggih jeung budak Purna Jaya nu sepeda mini tapi gardeng main nama main 20-an gitu kan. Normal. Tah urang tapi kan ditutur-tutur dipegat dieureunkeun di mental kontak HP urang leuwas urang kan. Sugan teh rek naon nya. Rek naon da dieureunkeun poan sepeda gitu. Ieu cenah aneh ya anti di rumah gabung udah nya diasupkeun lah nya emang cik sang ebongen baheula di Tasik teh emang aya komunitasna oge sepeda mini teh nya aya ngaranna Minion Galunggung. Nya urang teh kebetulan. Tapi masih aktif katanya. Aya, tapi kaina aktif keneh nya masih kena komunikasi lah tapi walaupun lah nya jeung udah ieu teh akhirna dengan sendirinya kan jadi arapal Minion Galunggung. Minion Galunggung. Posisina mah enggak disebut Minion Galunggung teh di daerah Galunggung tapi di Bungusari. Antara deket ke Galunggung banyak jadi disebut Minion Galunggung gitu tapi emang ngaran chapternya Minion Galunggung gitu yang di IG aja tahu guys soalnya di Tasik mau mungkin Minion Semeru nya bener bisa mau apa kan Indonesia itu Minion oh sama apa mah Minion aya Minion Semeru ya nih guys teman-teman ya jika ada aja promosi ya bener namanya ada nonton video ya kasareta iya aya masukan oge lamun lembur didinya daerah gunung kan dikasih mereka tah ya Galunggung ces kok kayak tahu ya bahasanya ada orang pengawal setia nonton oke gitu jadi nyalus oge sih gitu kan Minion Semeru Minion Jaya Wijoyo Minion keren ya Sundoro Sumbing monyi Minion Seremai ya orang teh break deal lah nya di Bungusari base camp nama lah nya orang teh kan non teh bahas didinya seperti kana grupnya biasa wae orang teh nyimak teu wani kan paling perkenalan ngumpul lah biasa ada orang newbie gitu kan newbie tapal naon teh pas minggu kaduana minggu katilu ngilu panggih we jeung budak Singkayo nu salah sepeda mini yang ngaran chapter teh Singkayo gitu sepeda mini serta adik kakak saudara gitu singkatan teh aya sepeda mini adik kakak nyari saudara Singkayo teh oh Singkayo jadi aneh sih emang aneh jadi sepeda mini mah emang sih ada pulgar oge nya wah sana teh nya chapter teh gitu nya boleh urang ge sarua sih ngaran chapter urang yang ada pulgar jadi tong jauh tina selangkangan cenah eta teh oh karena
eta teh vital pisan nu nyeun kahirupan mang bener filosofi masuk lah. Masuk badinya. Dan tapi eta emang ngaran-ngaran teh emang kudu kitu nya. Nya ngarah gampang diingat. Nu keci lah. Ngaraneh nu nyeleneh lah. Gitu. Marketing lah ngaran-ngaran biasa. Terus orang teh nya dina video eta teh kan viral teh video teh sa Indonesia teh karek karena make sepedanya. Tapi kan Kak kebenaran aya admin sepeda Indonesia di Tasik. Namanya Kang Uki nya. Ya anjeunna teh punya chapter oge ngaranna nama Erot. Wih, main non ala chapter Tasik gitu kan. Jadi bener cocik ya, guys. kata-katanya aneh lah. Nah jadinya kan orang panggil jeung Blacksing Coyote dipentat kan orang teh teleponan minta izin video orang diupload karena sepeda mini official di-postkeun gitu. Ya orang kan bangga oge nya di teu ge. Nu tarina rasang eta mah. Geus bisa nge-repost can? Kumaha? Nge-repost geus bisa. Aduh, zaman ayeuna nga-repost. Da sieun mah anggar we nanyakeun rek nge-repost ge. Eta nya tuh ngomen. Ya, syukuran ge. Sok lain ieu mah bisa. Ulah keluar tema. Top. Eta mah nge-repost teh. Eta di salin tahu. Tautan. Paehan aja. Di sama saya. Nah, terus kan eta teh kan Tasik teh beberapa kumpulan lah ya. Tapi aya paguyuban anu hijina gitu. Kalau ulah kan jauh keneh paguyuban mah urang heula nyarita heula urang heula cing bakal urang nyeun cek heula. Tah urang kan istilahnya nya ngimilu tah harus geus di repost teh urang nya Rocky. Diajak orang gabung sebenarnya kan sorangan nyabarnya yang Kang Ebong lah di NTG kan si Kang Ebong di Cikarang. Nah, jadi emang tiap hari instan komunikasi video callan ngomongin sepeda we orang teh gitu kan emang sepedanya orang fokusnya ngeula leutik gitu kan. Nya ukuran 12-an lah sepeda budak lah tapi kan orangnya meuli prem teh leutik. Prem sepeda budak emang dimodif deui gitu. Poe ngomongkeun sepeda. Sepeda teh kita pokoknya pohon kebayangnya. Bong ya sepeda. Gitu edannya sama kepikir gue ngomong ke sepedanya udah gitu aja ih kemudian gitunya orang teh kan cenah Kang Luni orang kata Kang Luni nya masih mah ya namanya Sunda mah sekarang wayana cenah bikin chapter dinya bikin chapter atau saya gabung gitu kan cenah bisa menikahnya chapter jadi seolah bae jelema seorang dua orang jadi mun masang bendera teh sigeun loba. Padahal mah jelema di luar, kan ngaramekeun cenah sepeda mah anggar sarua sepeda barengan. Jalan koordinasi jeung Skybom, Kang curang teh ieu kudu nyeun chapter urang, chapter naon nya karena tapi cing teh nu aneh nu lain nu babari diingat nya cek dirinya teh kan urang teh nu babari. Jadi emang pasti terinfluence ku senior-seniornya nya saacana ngaranna aya tadi non Singkayo, aya Maerot gitu. Nah terus urang teh kan naon ya emang kan mulai menuju pandemi ya misalnya kan kerame-ramean nanti pandemi lah berarti kan cerita tapi ngaranting salah rupa-rupa kan ya pohon-pohon lah kan intinya mah itu secara cakar lengkong Tasik lah gitu kan lah orang cinta mung itu setuju aja mau ke rumah ke daerahan mah bisa orang pindah tempat gitu kan orang mah yang mau Tasik ke hungkul gitu yang ngangkat Tasik ke hungkul naonnya timurlah bahasa cintanya orang teh ke pandeminya gitu posisinya kan virusnya sebut jadi muncrat lah gitu jadi kan tepak ciduk orang teh kan eta lebih ke batur teh kan jadi corona teh kan tina mata make masker menutupan ciduk nya kasarna mah gitu benar tah jadinya muncrat teh nya urang nyeun ieu na minion urang nu caliweulah asal Tasik muncrat teh minion urang nu caliweulah asal Tasik ya muncrat caliweurana emang sepedana orang kan keras sepeda caliweura we da sepeda budak dipakai dewasa gitu kan cek kasarna masa kecil kurang bahagia sepeda anak pas dewasa teh kan benar jadi orang bola mun kurang bahagia gitu sugane ayeuna mah geus tapi jam ayeuna mah barudak geus dewasa lah teknologinya sebelum waktunya biasa setelan tuh tah si muncrat eta teh dibentukna teh iraha eta teh dibentuk nate karena bulan Maret ya tanggal 22 nya pas pandemi eta pas ngaran muncul timbul teh gitu nya pas pandemi na eta nya biasa urang kan nyeun logo kumaha gitu kan
Ya emang koordinasi jeung si Kang Ebong. Tapi nya alhamdulillah kan si Kang Ebong di ditu di Cikarang. Diwaweuhkeun lah si Kang Ebong teh anu bener-bener ngangkat ngaran Muncrat teh kan jasana emang Kang Ebong. Bener luar biasa mainnya gerilya gitu teh kan di Cikarang. Kan aya na Facebook lah nya, abusan Facebook jeung produk sepeda mini teh. Si Kang Uki teh diarahkeun. Kang can di Cikarang bisa pilihan bisa dua. Bisa ka semok, bisa ka mami seksi. Nah, gitu. Misalnya dia we nya ngaranna mami seksi. Oh, di ditu teh geus boga aya makanya loba gitu kan. seksi. Waduh, dan benar. Lamun semok mah sepeda minion Karawang. Kalau mami seksi mah main mini sekitar Bekasi. Oh iya. Ya. Bener. Cocik Nah, benar. Kasaan gitu nya nama. si Kang Ewong teh lupa sing teh Kang kemana ya rasanya kan jadi posisi Cikarang tengah-tengah siga Tasik Garut jeung Ciamis lah di mana ranya di tengah-tengah kayak itu sarua jauh cenah tapi tengah-tengah posisinya kemananya cenah teh mending kene kamu seksi we gitu ke Bekasi heula ke di Bekasi ke Karawang awalnya si Ebong teh nyusul lah make sepeda leutik sarua nya 12an si Ebong bogaeun bentuknya model sepeda brontong, sepeda siga usia brontong leutik, melengkung gitu, ukuran 12, pakai ban Vespa, leutik 8 ya, incik gitu kan, tapi kali tadi nya raneheun, tapi nya alhamdulillah na welcome gitunya orang-orang itu teh welcome, nya maksudnya teh benernya nerima lah, kondisi kumaha teh, karena disingsilikeunnya gitu kan, ada banyak sampai di tapi antik oge gitu. Nah, ya lah nya. Wow lah jeung ngaranna Bang Jack, tapi ka urang ayeuna nya geus asa dulur jeung hubungan gitu. Hubungan instan kumaha ngobrol-ngobrol tak. Tapi si Kang Ebong teh kan cenah lamun ngilu jeung urang-urang pasti kateter make sepeda ieu mah. Gitu. Kumaha tuh nya beun diganti matak si Ebong teh Kang cenah kumaha nya da urang ngilu jeung momi seksi. Ieu urang pasti kateter. Soalnya mah pada sepedana sepeda normal lah gitu. Jeung trek memang jauh. Di daerah itu teh yang satu cerita neangan sepeda rada badag gitu kan yang penting mah yakeun eta mah tong dijual aya yang penting urang boga khasna oge gitu nya tapi ka boga ukuran 18 biasa ka itu ka dieu jadi saya Ebong teh seolah duta Muncrat di Tasik teh gitu jadi tepikeun ka aya acara ka mana-mana teh hadir saya teh mau bener Muncrat gitu kan urang teh kieu ye nya urang mematahan cerita pula tapi lain mematahan wajah kamari nya apa mematahan wajah kamari gitu kan geus bogo meri wajah aku bae mematahan idinya ceng teh nya di lemur batur lah ngumbara urang dihenteu loba dulu nya ayeuna kan urang sing Ebong sasain batur da dulurnya model ibaraya lah kawengen gitu sok curang teh deketan kabeh saha saja mari itu setidaknya urang teh bisa nitipkeun gitu kan. Jadi minimal ayeuna naon teh kan mungkin kan utasi jauh. Deket heula. Jadi misalkan kieu orang-orang kedek geus mau disasaha gitu. Itu kan. Dari silaturahmi mah pastilah eta nambahan sesuatu lah buah ilmu buah rezeki eta mah yakin lah gitu. Merugi lah. Tapi kan ka Ebong teh daek kitu ka dieu. Jadi tapi kan panggih jeung pendirina pertama cikal bakal Muncrat teh nya jujur kieu nya. Urang teh di Tasik teh nya ngembangkeun sorangan ngembangkeun teh. Nya aya duaan jeung di Peru moge nya Kang Budi gabung we jurang duaan di Tasik teh. Tapi emang mana can bener fokus aya urang kan ngemban ti awal gitu kan ngasana teh. Di Peru urang loba nu harayangan teh gabung. Tapi nya istilah teh kan gabung lah di urang. Tapi sukna marahna nyen deui ngahang moal Peru mah urang kan mung ngasana teh. Urang semoga ngaran ieu nya eta mah rek pait rek amis. Urang nyeun ngarintisnya kena kumaha mengalir lah sok wae visi misina urang geus jelas gitu kan gitu. Kita urang teh singkat cerita mah si Kang Ebong teh hiji mangsa nya peda panggih jeung pendiri sepeda Indonesia. Oh, jadi teh jeung Om Dodi nya anu baheula nyiptakeun nya sepeda Indonesia teh kan founderna lah gitu. Foto-fotoan beneran lain di Yolanda. Anu kamu di mana? Nu eta lain. Duh lagu apa ya? Baheula nih kan. Apa Kenjen band urang apa bloko anjing urang ka Indo kan udah anjing bola Liverpool lah ya kalau Jumbo apa bola nah terus kumaha pas urang kebenaran nyen IG-na oge nya IG Muncrat jadi kayak follow nya IG-na Muncrat 120 lah nah brother sister nanti follow juga ya IG-nya Muncrat terus subscribe juga ya channel kita sama channelnya Mang Duni ya nanti ya nah terus kumaha deui kan ngirimin foto ke orang teh kan istilahnya yes
rewas dipoto itu tukang si kusimbangnya pemotokeun. Jadi posisinya teh babaturan teh kempes. Aya nyusul ke acara Karawang nya nyusul itu kan teh pas malik ngagebok gitu kan. Ya Om Dodi gitu kan. Tapi nya emang sepeda mini Oh, itu nyangkanya gitaris iya. Apa teh tangan? Tadi kurang Kemana? anu Yolanda. Dodi eta kali. Doi. Oh, aduh, biasa lah. Wah, sebagai madaheureun. Nah, terus Kang Dodi teh kumaha? Pokok Nah, kan di poin moto kan di tukang keur didorong ge nya masa keur didorong biasa lah ya si Kang Ebong ye nya Om Dodi gitu. Kurang kan di pos. Jadi tidinya tah seungit na ngaran muncrat teh. Jadi geus nepikeun ka pencetus pendirina kepanggih gitu. Ya alhamdulillah kan si Kang Ebong itu kadi matakna aneheun. Gila ini si Ebong cenanya kadang ngepost status teh nya urang kan ngupload mah urang tuh susah. Anu ngayekeun hareupeuna anu posting mah da urang kan dicekel kurang IG-na. Wis adminnya. Da segala kan model ayo mah kan bagi-bagi lah bagi lapangan korlapna lah istilahnya teh gitu nya urang ngurus organisasina segalanya. Jadi urang mah emang sok partner teh bener-bener gitu tah. Jadi tapi masing-masing punya peran gitu tah. Tah tidinya posting-postingkeun nya mulai rame ulah perum teh nya hayang deui gabung ka urang gitu kan. Ketika orang dagang baju oke kan beak baju teh kaos teh gitu kan. Ya tiba-tiba alhamdulillah antusiasna ieu hayang person deui nya urang kan semuanya deui. Kecuali memang kaos kedua gitu kan mah sekali data kaos pertama tah itu kan. Ya Gitu iya. gitu. Kalau yang hiji ya teh. Kasih hiji teh kaos pertama itu teh gitu. Merchandise berarti geus produksi mungkin ka produksi merchandise ayeuna nya. Geus merchandise berjalan lah acara. Nah, terus kegiatan-kegiatan anu dilakukan si Muncrat teh selama ieu nya karena kan dibentukna pas pandeminya. Nah, naon wae tah si misalkan non keliling kumaha lah goes Lamun motor mah Touring dulu. San Mori teh kemarin nih ya. Sunday morning ride. Sunday morning. Sebenarnya sih kan orangnya kan karena saya etikan, ya, gitu saya etikan. Kita maksudnya ketemu kan panggil di jalan, masuk pada di Rawel gitu kan, dirangkul, ya orang kan bikin kan. Suasana. Dulu, Rawel ya Stella. ya dirangkul lah, misalnya dirangkul lah, gabung. Ya orang mah kan, saya mah kan tipikal di Muncrat itu kita emang open, sahawa yang gabung hayu. Cuma orang mau ngajak. Tapi ketika gabung, ketika panggil saya gabung ya, Muncrat tidak bisa. Sok yang ngilu geura, rasakeun lah waranya urang. Susah senang, dia kan mau wakal jadi member mana gitu. Nah, naon ge meureunnya ari ku ngaranna ge ku niat jeung ku kaian sorangan mah nya kasadaran sorangan beda jeung ketika diajaknya. Diajak. Leuwih total biasana nya jelema teh. Dia kecil apa dia? Aci, wis dia mah. Di sini dinya bisi kesalnya urang misalnya urang kesal. Jadi teh sok kitu kadang urang kesal masak mie heula sok masak mie heula santai. Beli nasi goreng lo harus. Rek Bebas lah bisa. Bisa gitu apa ya Nah terus kegiatan nanti non wae gitu kan. Nah kan ya akhirnya kan ditasi ya bang lo baca terus singkat ceritanya orang kan merangkul jadi karena emang misi orang nak kemangkeun ketika aya sepeda mini sebab orang dua orang sok tanyain chapter yang akhirnya loba chapter tasik teh gitu kan. Nah emang kamarinya nyari cetuskeun oge nya jeung malam yang galung oge tempat teh urang nyeun paguyuban. Ya eta paguyuban karena payung geulis gitu kan. Paguyuban silaturahmi goes urang Tasik gitu sepeda teh Tasik. Oh, gitu payung geulis teh sugan teh. Iya kan geus bukunya. Bagi kalian yang enggak tahu brother and sister ya. Jadi di Tasik itu pastilah ada ikonnya itu payung geulis adalah gitu. Ternyata singkatan wae benar. Rupanya mah singkatannya. Singkatnya padat jelas teh. Bobot teh. Benar. Ya, emang sih kadang kan aya orang kali agena sepeda mah nya diinte ge NR kan naik ride ya sepeda mah. NR teh naik ride gitu kan. NR naik ride. Jadi nya pada penting gitu. Kita urang kan cikal bakalnya maksudnya bisa arapal walau jeung sepeda teh kan pertamanya boga sepeda detik emang can nyeun muncratnya kasar teh karek lah. Kan beula can pandemi yang ngilu sepeda detik malahan mah nu kadua NR kadua nya panggih jeung ketuana baik duo di Tasikmalaya teh.
Om Eka nya eta baik to walk kita kan aya komunitas tanya sepeda nu garawekan sepeda lah Oh ya baik to walk baik to walk eta kan urangnya menang di bela jersina lah kan punya peda leutik kan penting-penting carek kayak gitu tapi dah semangatnya loba jelema mah ada mana-mana iya urang teh kan night ride nya ari motor mah geus puguh mah aya lampunya gitu night ride eta trackna di jalan atau di jalan jalan raya bisi kan aya sepeda mah biasanya komposisian ngan kabayang anjir naik ride tuh peuteui dinya ke kota wah kamu nya uyuhan tapi eta kan aya peraturan kan aya tanya peraturan teh naon nya kaji kan kudu make lalu lintas kan kaduana urang kudu mun kasarna kudu make masker ya kan protokol protokol kesehatan tapi baheula mah kan cenah aya nya pokoknya pakai helm terus lampu penerangan kaduana naon terakhir naon tonggo gorokan pada di henteu ge penting itu gorokan sih nu gelo bener tinggal ganggu deh gitu kan benar iya pasti nyambung ya ka episode nu katilu nya geus teu beres ya kan nya sekalian nek nanya nya we komunitas ya Mang Don panan arek sasapedahan teh nya lamun sorangan mun peduli kumaha urang barunya kan lamun kelompok atau komunitas pasti kan sacana pastilah sacan berdoanya maksudnya teh sacan beyeuna pasti ya briefing kan eusina aya doa aya ieu eta sebenarnya dibahas teh sih tata tertib di jalan raya teh di komunitas eta teh aya sih eta sebenarnya emang dibahas cuman kadang di henteu oge nya hampura ya tapi kan mun urang mah nya kemari nya nya istilahkan ari rombongan loba mah kadang kan jelema teh hese atuh jelema teh jujur we model tinggal sepeda lah motor oge mun touring mah rata-rata yang jalan gitu kan nah ya kan namun sepeda NRT kadang ngunuknya misalnya emang ngaikeun ka pengguna jalan yang lain lah hese sebenarnya emang aya aturan teh jadi orang teh kan lamun kudu bersahab satu gitu kan dua jadi duaan kan kadang di henteu ge nya nyapeda curhat di jalan benar ya tah anu urang mah nya lamun semuana nya balik di muncrat khususna atau di sepeda mini KNR urang kan sebagian masalah lah nya jadi masalah teh naon jadi ngaman ke jalan lah istilahnya jadi penting penyapuna enak kan namun reneng duaan urang teh nya langsung kita urang isi gitu kan satu kan RC nya nu pahareupna RC manu teh pengatur jalan night ride tadinya terus Marsal mah nertibkeun nya nertibkeun terus nu dihareup RC teh pahareupna pokoknya mah Polri lah singkatan nama kan RC we. Aya dina kamus bahasa Sunda bab halaman 36 pokoknya mah. Panan eta teh nu basa eta teh leungit mana teh teu sih menta kuaci cenah. Eta. Lah urutna mana Polri lah aya ada ke urang dituliskeun na description aya RC gitu. Oh deui euy. Nya RC tulisanna. Ya eta pangareupna. Oh iya meureun. Ride Commander ya bisa apa ride Commander bisa dia demi babaturan lah sehingga resuai sama RC-nya jadi tadi NR naik ride terus dia bagian Marsal penyapu ngertikan lah nya ketika aya nu ngagunuk dan curhatnya gitu terus saya RC teh we urang sampo dina Primbon ke bikin sakuar sagedeun aya da cangan kuaci keneh teh wah untung tadi pikir karesa kita nya nurut di ieu teh nya jadi disebut RC teh road captain jadi panghareupna jadi road jalan kapten jalan panghareupna jadi eta nuturkeun jadi urang teh kan kumaha cik RC na RC mewah aja atuh jadi nuturkeun nutur jalan lah leadernya nah manajer RC berarti kan aya briefing ya nah berarti kan urangnya kan ambassador episode 3 teh bukan komunitas tapi oknum dari komunitas soalnya kita juga sebenarnya yakin iya mau mungkin ya kepada miheula mau di jalan karena briefing gitu karena menyangkut keselamatan orang banyak gitu terus hak pengguna orang lain oke kan eta lamun gitu teh sebenarnya jigana kabeh komunitas pasti yakin nanya cuma balik deui urangnya justru emang balik deui nya jangankan urang oge lamun make kendaraan selain sepeda atau gitu arakan kan udah komo nempo jelema nya hambura asarna enak kan kertrennya hypes teh yang cek Mang Nami da hypes nah viral ya yang rame lah sekarang kadang kan anu
loba nu alanya teh teu ngerti karena hanya main sepeda teh kumaha hanya ikuti tren lah kasarna gitu. Jadi eta kan ada kan nu hariwang rek ada budak kolot duaan sepedahan gitu kan. Kadang suami istri ngobrol budakna ka mana kan kadang teu ngartikeun gitu. Jadi eta nu nuliskan teh justru anu hal-hal gitu nu emang teu apal aturan misalnya jadi kabudaya lainna ngaeukeun nya menggurui gitu kumaha cuman ketika peraturan lalu lintas teh kadang kurang tidak mengindahkan. Ya kuantang jangankan jangan antang teh gitu. Jadi justru eta nu ngaganggu ke orang lain teh. Kabokan lah kasar nama gitu. Ya tapi da sarada ieu nya mun lamun khususna mun di nyanda sepeda di dieu lah gitu. Nya di komunitas. Di komunitas gitu kan. Jadi saat cara berangkat teh urang atuh jalan dieu pokona formasi hiji. Jadi lamun jalur dieu kudu dua-dua. Kalau apa? Padahal dia dilanut kan sepanjang lurus kosong, mah bisa dua pertanyaan. Jadi jalan kosong mah bisa dua-dua. Dia kan anu pangtukana saku masalah gitu. Bola kan tim penyapu teh bola bisa ya bisa. Jadi kita ngomong bating makan panjang pisan. Jadi disempitkeun soalnya main teter anu tinggalin teh gitu kan. Jadi diatur nah dirinya. Lamun soalnya kudu hiji tah anu jalur kota ieu teh nyeak teh lah nu dua teh di kebahan. Isi satu-satu. Jadi arasuk kena barisan gitu. Urang ke panghareupna gitu. Motong. Berarti si Marcel ieu teh orang kudu pilihan ya, kudu nupit. Anu kudu tanaga nu sepeda nu boga nos lah intinya. Awak tapi da arina touring mah santai kan teu kekebutan. Tapi mungkin deh ya kan mungkin. Tekan misalkan lamun misalnya 20 jelema misalnya kebayang ku Marcel ge meureun nya tapi kan lamun lobaan mungkin teu Marcel aya loba kan aya lamun istilahna orang mun di sebelah mini nya aya tim ngaranna RPM tah anyar deui RPM geus singkatan deui wae Randa Parawan bejeuna Randa Parawan bejeuna ya istilah ieu mah edukasi anjing angger edukasi eta mah Randa mah nah berarti aduh tadi itu kan Marcel penyapu terus RC road captain terus aya NR night ride terus aya naon tadi kan RPM teh kumaha rombongan penuh masalah anjis jadi kan jadi orang eta tukangna dengan PMT jadi eta model mekanik gitu kan jadi ketika permasalahan telepon sepeda model pegat rantai atau locok jadi saya kan langsung kana gitu jadi kan orang apa checkpointna oke berhenti di kan ketika nya rute nah orang teh aya checkpoint di dieu jadi atur lah kasarna eta teh pasti dibahas pas briefing sacan raya jadi teman-teman teh kan aya nu bagian pengatur jalan oge jadi semua teh orang rute kali-kali dia dapat perapatan dia nya ditahan jadi saya teu lah saware gitu nya nu bagian lalina lah ngatur lain kosakna ieu mah gitu mulina ieu mah jadi aya tukang ikan trouble teh orang tapi apa posisi teh bakal cek poin itu jadi tah ke orang nungguan teh di cek poin si RPM itu maksudnya rombongan normal nu masalah ke nungguan di cek poin jadi sambil nungguan rombongan ke RPM teh datang kita istirahat lah nungguan deui gitu tadi teh rombongan penuh masalah hah nya anjing bener aya urang mah segan rombongan penuh masalah jiga nanya urang ge masuk jiga urang ge asup kadinya masalahnya belum masalah kan jika ada punya masalah saya solusinya jika ada punya solusi saya masalahnya mengatasi masalah tanpa masalah mengatasi masalah dengan masalah ini tahu juga etanya RPM teknisi nah enak emangnya biasana tina komunitasnya kan pengembangan sayapna teh karena bisnis kata makan kan model sepeda mah jersey lah nya terus model non cap nya tapi teh cap euy cycling cap nya karena itulah Mang Doni kan pasti meureun ningali wah urang geus gabung di komunitas aya celah sih karena misalkan urang ieu dagang merchandise misalkan nah biasanya kan gitu tah kumaha tah soalna kan ketika urang nge-slide IG-na anu TJN BK teh eta loba selebgram nu make gitu sih di cuan baik cenah cuan baik ternyata tujuan baik kela
Jadi nulis nanti T J TJNBK N nya TJNBK. Nah itu tadi pokok urang teh eta teh pasti singkatan. Ternyata eta teh cuan baik TJNBK kan. Eta teh cuan baik ternyata sing goreng teh tujuan anjir tah disimplifikasi. Eta sarapan masih ya kemarin kira papu kan jadi udah melangir orang kan sering ningalinya loba selebgram nu make eta wah ting teh eta mah nu alus nu asli nu di jembatan eta nya pinceu sangaran teh eta customer lah aya nu urang ayo eta nu weak teh sentuh sentuh kontak ieu mah nah sejak tira eta tah ngembangkeun kana bisnis gitu, kana sisi bisnis eta gitu. Ya emang sih sebenarnya di Nintendo ge ketika orang acuh pada komunitasnya, orang nempoh peluang naon sih aya ngaranna piduiteun nya. Emang sih sebenarnya kan ngaran tujuan baik teh kan aya cuan baik oge aya bisa gitu kan. Cuman orang tetap dengan cuankeun, tapi karena tujuan orang kan orang kudu boga tujuan ye. Nya awal hidup ya pasti boga tujuan, tapi kan baiknya orang kudu hidup baiknya di teh keren benar. Non kurang dijieunkeun teh nya urang boga tujuan cangan tujuan teh baik lah halus lah nya gitu. Tapi kan emang asal-muasalna urang kan nyieunnan merchandise teh geus muncat unggul gitu kan. Model nyieunnan kan kebenaran tetangga di dieu teh nya manehna kan tim produksi tukang desain oge. Yang sharing-sharing lah gitu. Pada orang kan nyeun baju kemarin sekali nyeun baju teh kan pertama ya baju itu kan 2 kali nyeun. Loba antusias permintaan. Pertama nyeun repeat order. Pertama teh 200 produksi pesan pertama teh gitu. Hah? Pertama 200. Yang pertama muka-muka ieu pas open PO udah. Open PO 200. Lain open PO. Open PO saya 2 minggu. Bisi ngobrolnya jeung urang. Oh bisi mah gitu. Tapi terang naon sih. Iwan urang teh. Teh. Aja. Susah. Terus nya open PO kan tah. Pertama berarti 200 itu teh di pertama kumaha bisa 200 itu di share atau nya kan di dia kan lamun order. Jadi orang kan nyeun lah desain lah. Tapi tetap kan orang nempelkan logo sepeda mini ya orang minta izin lah kan bogana ya Om Dodi terus Om saya mau bikin ini ya pasnya bikin kaos lah gitu chapter saya di-sharekeun lah emang da urang kan kudu boga cik saya wong teh Kang nyeun baju atuh urang teh cenah kudu boga istilahna kan boga baju lah gitu kan identitas dari teh kan urang mun foto kan boga kaosna lah ada beda gitu nya teh kumaha ngobrol we ka tetangga urang nyeun baju ki pang desainkeun gitu nya jadilah desain tah geus di-sharekeun nya alhamdulillah tiap poin pas antusiasna teh halus kan antusiasna halus nya mungkin pertama orang nyeun kaos tangan panjang ya ieu tah gambar-gambar kieu ieu teh adopsi tina baju motor lah nya long sleeve kieu tah loba nu parasan tapi kan ka muka 2 kali oge cenah kan loba antusias urang kan semuanya deui sebenarnya mah kan kontra antusias loba jadi dijendei gitu Kang cenah saya pesen dong dihitung-hitung teh loba geuningan nya urang teh diri saya heula gitu kan nyangke cenah biasa ngajanjikeun nyangke kita buka deui kitu nyangke engke da teu niat kan desain berbeda tapi desain sama cuman urang gambar tukang beda hungkul ditampilkeun sepeda di dieu jadi sepeda muncat teh sepeda nu asli urang mah lain urang ti Google nya menang nyopotna tamam menang asli pure moto diedit di desain di vektor ada vektorkeun nya kaduana teh nepikeun ka 300-an wih yang kedua teh nyieun teh nya sesuatu sih eta sa Indonesia urang alhamdulillah nu pesen teh nu pesen teh nya maksudnya aya di luar udah sawut nya emang dipaket gitu nah kadang kan salah chapter nu meuli genep 7 kan 7 orang kadang kan pas pertama nya alhamdulillah beneran kepake produkna gitu ge gitu kan kaduana nya urang mere eksklusif da emang jujur harga murah urang teu ngabatikeun gede asaran teh Tila kan kejaman teh ngajual teh kosnya 85 jeung 90 jadi di bawah cepel lah kaosnya di bawah orang mikirnya kan butuhnya saeutik da emang janluan tadi nama gitu kan tapi ternyata ngabludak antusias gede gitu odakna geus jalani urang teh kan ngasaran jadi dikreuyeuk-kreuyeuk menghasilkan tapi kan urang teh kudu ulah ti dieu wae nya hiji maksa mah nu aneh deui nya nyeun naon nya nyeun baju mah ternyata nya ceter batu loba nyalieun baju da lain sarua kan
ketika waktu nu ngeuli urang ngeuli weh gitu kaos nengunya kaos udah lagi hayangnya boga kaos batu jadi bangga oge pada urang kan mau batur make kaos urang bangganya kalau di Jawa Timur atau make kaos urang kan bangga gitu nya ketika main anu KPO urang sarua ngeuli gitu kan meuli ngumpul-ngumpulkeun nya baheula mah ngumpulkeun teh kaos nya ieu kaos band nama kan kaos sepeda gitu kaos chapter nah ngobrol di naonnya Orang janjian pesta, non pesta atau apa orangnya rompi, nyela orang teh rompi dengan kemasan eksklusif. Sarua orang niat akhirnya gitu, niat ngebludak yang edan gitu dah. Pastilah awal mah coba-coba lah gitu. Niat teh sudah siki, 40 siki, mana pesen teh. Kita kurang di waktu kan, kapan PO tanya. Nah, kamu tanya kedua. Ya kan pas nyian teh orang merek lanyarnya gantungan yang pokoknya bonusnya lah loba ada kerenyin bakosnya orang loba bonusnya eksklusif jadi bayar persen ya alhamdulillah ada teh desain terserah anu mesen gitu entah ya tahu kan orang jadi nganteh lah jadi mun saat teh orang mah gitu orang mata pas kieu nya kali deuk tanya cikal bakal naik si tujuan baik teh nya ya orang kan duaannya pasti teh emang jadi terus saya nanti inovasi ya, tapi emang orang tidak memikir, emang tujuan orang yang komersil, ada orang mah akan di komunitasnya, kan dulu orang mah juga akhirnya maksudnya memikirkan bisnis lah gitu. Cuman kali dikena peluang usaha kita beningnya ini komersil lumayan bisa menghasilkan. Jadi Bradensisnya tuh nya ternyata komunitas tehnya setuju deh. Orang kadang pernah dibahasnya ayeuna beuki urang badannya karasa ku urangnya, ieu mah pendapat urang sih. Bagi umur ngurangan nambahan angka gitunya kan gitunya sebenarnya teh gitu lain nambahan ngurangan umur teh gitu terus teman teh seleksi dengan alam kan pastinya mengkerucutnya sobat piramid teh dia piramid mengkerucut terus oge meureun zaman baheula aya ningan naon pidu itu gitu ternyata karasa tuh sih ayeuna lamun tungkrang tongkrong tapi heueuh hasilna naon menghasilkan eta geus males bagi urang pasti jeung deui komodi di barengan ku era anu kieu nya itu jam naon gitu micen energi micen kadang urang asup angin gitu nya beuki ayeuna geus 3.0 4.0 gitu kan umur teh nya dan sieun mah it orangna eta teh kan babari pisannya ieu tapi ketika komunitas eta ataupun naonlah tongkrongan eta bisa menghasilkan kreativitas atau nu ngaranna teh sesuatu entah eta apa kan eta teh sangat baik pisan eta teh jadi inspirasi gitu da karena di teh nya pasti si umpat-umpatna kadinya iya gitu jadi gitu iya keren sih orang tadina tunggal ieu walaupun tujuannya ngan identitas kan sebenarnya tapi ternyata berarti tanpa disadari anjir karya urang teh diakui diapresiasi ku batur teh gitu komo deui gitu ku era kieu nya sakalian we gitu udah sah-sah saja nya sah saja gitu siapa yang tidak ini kan sekarang mah gitu ayeuna mah berarti ayeuna teh merchandise mah ngaranna cuan baik tujuan baik nya cuan baik tujuan baik teh berapa orang founderna teh tiluan ya kan ya sepupunya jeung Mang Didik mah eta kan tetangga lah ya kalangan saperum sakomplek lah nya tah hiji mah kan jeung awewe seorang deui mah nya eta urang campuran panggih sebelum teh campuran ketemu paling suatu tapi sakomunitas gitu ya emang tuh sepeda di grup sepeda aneh sebelumnya can pernah panggil emang sebelum kan biasanya jalan bisa pernah pasti panggil itu maksudnya kan kieu mun urang yang dinya babaturan jika dia di sebong kan sakola contohnya gitu kan ada makan aneh kan cuman ini suatu hal yang unik itu yang nyari garis bawahi di dia orang kan abus kena grup sepeda lah grup WAG gitu kan di tasik bersepeda ya aya biasa lah orang kan sok jual-jualan barang-barang orang ya kan orang gawe di Mayora sok share we dinya dagang-dagang kue kaleng naon lah cenah teh share-sharekeun kan aya nya link oke bener gitu sah-sah saja sah-sah ya nah kan emang nya pas kali dikeuna ya aya lah naon teh nya si teteh
iya yang saut-sautan grup gitu kan. Langsung pesen baheula teh kan baturan DS hardware gawe teh gampang cenah pangajuakeun tuh tas ieu jeung tas sepeda gitu kan. Ya orang kan di teh ngabantuan kan, pesenkeun kurang tah pesen oge loba. Tah mah teh teh pesen ieu pesen dampel bagi barbel. Ya. Ngobrol Dumbbell. Lain dumpel, dumbbell. Bagi barbel. Lagi workout. Nah, pas dinya kontek-kontek kan mulai japrian. Sharing-sharing lah masalah usaha. Gitu, secara tidak langsung gitu kan. Jadi lewat aplikasi gitu lewat chat chatan gitu. Yang Virtual jadi chatan lah sampai akhirnya ketemu orang teh. Ketemu jeung COD-an teh ya. Ketemu ngobrol-ngobrol fix lah jadikeun ya mungkin posisi orangnya di cuan baik teh sebagai marketing pemasaran sarua jeung awe teh gitu kan duaan pemasaran seorang berarti tina tilu orang teh marketing duaan produksi saurang gitu. Si mandik teh mandik produksi jeung desain eta bagian produksi lah selalu paling packagingna desainna selalu paling pokoknya orang curahkeun ke mahana terserah pokoknya mau kumaha musik gitu nya. Jadi diberi kebebasan aja orang mana yang orderan we dagang jualan lah biasa teh. Ya emang pas pertama wah luar biasa sih orang teu ngarang usahanya ngarangkak anu bener-bener rupiah modal make modal jujur we gitu. Orang nyeun IG nya saya mock-up-mockupan kan masuk ke IG nya dagang jualan ya kadang alhamdulillah orang percaya gitu kan. Iya sih. Maksudnya kadang kan orang kan tuh pakai model teh iyalah model Lazada, model Shopee itu kan ya nona teh e-commerce pakai gitu kan karena ya orang mah main IG main WA ya secara kan orang yang amanahnya ada mung memikir kang ngecewakeun mah di teh ada orang boga usaha yang komo di ngarang tujuan orang baik gitu kan orang pikir kang ngecewakeun konsumen kadang ya baraya Tasik 6% loba komentar luar biasa ya jadi misalkan tapi ini alhamdulillah nanti ketika komplain orang cepat tanggap pas respon orang kan ketika datang langsung minta review lah kumaha orang langsung nanti kan jadi ini udah kekirim kumaha kurang iya langsung diganti orang kalau bisa gini jadi maksudnya ketika manehan namanya salah diganti orang jadi aneh kan kadang ini sudah obrol bagus cuman ada kurangnya ini jangan kirim ke di orang teh aneh nah cenah teh urang kan bentuk apresiasi itu urang bahwa eta kan mere istilahna mere masukan katanya terus urang teh gitu nya emang beberapa hal tuh nya maksudnya kan pertama gagal tapi kan orang kumaha cara mikiran produksinya karena emang orang gawe ti Mayora aya kan kualitasnya kita percaya QC teh jadi orang memahami tina nya 7 prinsip lah diaplikasikan bahwa kan ya kita mesti percaya bahwa konsumen itu cerdas gitu kan jadi bisa membedakan mana yang barangnya orang harus kumaha teh gitu dah ya kan jual kualitas lah orang benar utamana mah ada jasa banyak kualitas utamana mah beda jeung orang jualan barang jadi nih kieu kan mah jadi puguh gitu model jual beli ya emang kan jasa orang benar-benar kualitas percaya nongko gitu nah orang minimal pertama cikal baik cikal bakalna naik follower loba urang collab jeung Epen Gas gitu kan jadi Epen Gas owner Indonesia urang kan nyeun desain pestun lah nya WKP tentang sepeda Epen ditagkeun ku urang teh kana gitu kan jadi aya DM ke urang teh langsung lanjut ke WA bisa cenah ieu kita collab gitu kan ya urang antusiasnya luar biasa nuhun tuh wah ieu celah ya peluang urang gitu kan tapi tanya lagi sampel warna hijau stabilo yang mungkin teman-teman bisa lihat lah nanti di IG-nya gitu kan yang apa yang produk saya itu yang nanti yang kemarin pernah diklaimkan jika di IG mana cuan baik jadi nanti buat tilu nanti gitu kan cuan baik terus cuan baik testi jeung cuan kayak manyar nanti guys adalah di sini ya nanti terus di deskripsi aya linknya nantinya isi brother and sister pingin lihat-lihat IG-na langsung klik di deskripsinya pasti ada lah di bawahnya pasti lah terus kan kayaknya orang kan ningali loba oge selebgram banyak kan selebgram yang pakai produkna si Mangguni teh kan gitu kayak saat teh anu dipotong jembatan teh kan nah eta tandune Samarinda eta terus banyak kan pokoknya yang hati justru orang mah
wah keren pisan ieu cik urang teh nya promona niat kitunya. Gitu neangan model ieu ternyata konsumen anjir. Wah, keren eta. Kan jujur kieu urang Iklan gratis. ketika ya rencana tanya ke si tante nya buat tante kurang udah buka model nyiapkeun ya kesempatan orang ngelis gitu kan terus nyiapkeun Oh iya. kamerana nah HP we lah curang teh gitu kan mana geus halus kamera HP gitu kan naon tapi pas nyanyi pesan gitu kan mainnya posting kan akhirnya dina cuan baik testimoni kita makan nya loba nu posting-postingkeun mainnya om cenah atuh kieu mah geus punya model ku konsumen we nya geus boga teh makan real nya lain-lainnya lain bukan dibuat-buat lah jadi ya maksudnya masih sepupu ya oke ku konsumen langsung gitu kan jadi kan fotoan teh nya akhirnya mah modelnya ya jadi orang kan segala menang mata-mata padahal emang real murni orang teh menta gitu kan paling kan ketika matangnya mungkin tina orang saut-sautan yang konsumen teh ketika ada barang dikirim langsung minta reviewnya akhirnya nanti tina konsumennya ada dipakai orang biasa emang dipakai mahnya sepedahan foto mah kan ngegaya teh gitu kan jadi kan ngarakeun lah gitu kan. Sekarang ngirim-ngirim ke kadang mainnya kan dina IG-na ditagkeun kana jual baik urang di repost deui nya di posting urang deui Terus kudu lieur nyen caption tapi mana nya caption soal kita caption teh lumayan sih rada muter karena ayeuna mah orang-orang pandai dalam membuat kata-kata lah ya. Terus kamera HP secara ayeuna geus teknologina geus leuwih modern mesti kudu make kamera nu resolusina kumaha nya kan kamera HP geus barada kan resolusina gitu. Jeung deui geus bisa aya efek anu ngeblur tukang teh kan efek bokeh efek bokeh teh kan eta. Jadi bokeh. kalian mah dunia lensa. Salah sih mah. Wajar lah ada istilah asing ya gitu. Karena teu urang wae nu asing gitu, nu lain ge asing gitu. Jadi memang geus dipermudah lah nya memang. Jadi ngeunah lah gitu kan ketika urang hari post ada geus jadi ieu kan gitu. Terus anu make lage teu sembarangan kan user langsung gitu kan gitu. Untuk kudu di kamu kayak kudu make ieu karena kan biasanya jelema nu ayeuna di postingnya entah itu di medsos manehana pasti jelema teh anu kudu perfect ya. Jangan urang dipajang tapi geuleuhan gitu ya. Pride kan gitu. Pasti kan gitu. Pasti kan si produknya jadi keangkat pasti gitu. Ya alhamdulillah oke orang masarkeun nya usah pesan Indonesia timulai Sumatera Kalimantan kabeh di Bali aya Papua ya tuh Sabang sampai Merauke maksudnya di tiap provinsi aya orang kan Sumatera mewakili Palembang Medan Batam gitu kan terus Kalimantan mah Makassar Banjarmasin lamun Sulawesi mah Makassar lamun Papua mah nya Papua da eta gen Papua ge sepeda mini kan hayangan logona nu dijieun kok Dodi urang teh izin anjeunna jadi teu bisa teu bisa langsung ini kan ieu om saya mau pengen tes ini cuma logonya ini bisa nggak mainan nyokot tina official Slam Indonesia ya tina IG-na ini orang teh kan ini mah nggak bisa emang jujur kan nggak bisa tapi nanti saya akan berusaha untuk ngobrol dulu ke desainer karena ada copyright-nya kayaknya orang nge-share om kan emang waktu orang kemarin cari Karawang orang bagi-bagi bagi-bagi lah misalnya yang baraya sepeda mini om ini ada yang pesen nih customer dari Papua Irian Jaya pengen pakai logo ini yang dipakai gambar sama om ya ceritanya om Dodi gitu gimana hajar lanjutkan gitu kan ya lagi kebanggaan gitu kan hajar lanjutkan aja itu kan kebanggaan itu kita sampai punya akses ke Papua jadi itu berkatnya Kang Duni katanya kan jadi sebenarnya ternyata di Papua juga ada inti namanya lamun meminta izin mah namanya beda moal aya nu teu bisa dibadami kan ulah main capluk we jadi pentingnya menghargai karya seseorang eta copyright pokona mah urang kan lamun lagi urang kan ayahnya nah di napit teh kan gede teh produk-produk aya nu hayang ieu urang kan teu asal ngajual pasti ini mah udah ada punya komunitasnya paling mah emang kekeh urang dibedakeun di sana tawa urang minta izin
Om ini ada yang mau pesen nih, gimana kalau diizinkan? Lamun semua, oh ini mau khusus komunitas berarti orang tidak bisa. Bisa. Tapi lamun semua teh, Oh boleh. oh boleh silakan dengan senang hatinya berarti orang bisa sampai ke produksi lah langsung. Ya, aya kan model nu mama goes gitu kan, aya yang pesen iya keke. Kata emang kan mesti boga, kan emang teu ngasihkeun, emang cenah urang mah ngasahikeunna, jadi yang limited lah gitu kan, mun make Eksklusif gitu kan. Jadi identitas teh ya. orang kan ya kelebihan barang orang teh bisa pesen hijian. Batur mah kan kodian, sosin, orang mah satu gen layani gitu, satuan gen. Jadi dengan desain bebasnya desainnya free kan kecuali memang free desain kecuali memang nama aya desain pastun nu pop art gitu kan eta kan PPAP eta kan emang lila prosesna. Ya tambah aya jasa desain eta mah gitu. Ya model nu kamari nu pesen-pesen ieu ngirimkeun foto yang ieu emang sih setiap foto teh kan ditinggali heula bisa langsung jadi. Wah, ieu mah pecah gambarna jauh teuing da kumaha gitu. Aya aturanna kan pixel sabaraha kan gitu. Suka aku dengan kalian bener edan Iya mah resep akademis ya. sih. Bener. Aku mah hokyai aja baru sama kalian deh beneran. Nah, tapi keren. itu kan ya guys berbicara masalah bisnis lah. Nah, sekarang mungkin goal ke depan Mang Duni ya mah goal secara pribadi terus goal secara komunitas apakah ke depannya? Ya, lamun tina komunitasnya kasarna mah dari nya urang mah nyeun komunitas teh lain haja jang kegayaan lain gitu kan. Ajang nyari panggung lain, nyari masa lain. Urang mah dengan saudara eta nya. Ya alhamdulillah gitu kan mungkin tidak sepak terjang orang tidak sebelah mini orang loba baraya kabuktian kemarin kan orang nyanyakeun acara di Tasik ya mau di itu Galunggung ya sepeda mini Indonesia tumplok di Tasik dengan peserta itu nya orang itu sejarahnya ke orang sejarah karena orang bisa ngayakeun acara eta di bawah first time kan Tasiknya pasti ya emang pada kan saya sebelumnya jauh-jauh hari maksudnya sampai orang saya nunggu kebel alhamdulillah kesana kancana orang nih Kang Ebong mungkin yang teman-teman yang lama lah gitu orang bisa meyakinkan bahwa di Tasik pasti asik gitu kan jadi teman-teman teh pada harayang ke Tasik teh jadi mesti di Medan lah Medan Maghrib tuh kuat jadi orang-orang modelnya aja boleh tabek lah gitu kan kemarin kan jasa Jabar udah ke Tasik teh sekitar 10 jam mah ya kemarin mengikutan sebenarnya lobaan kan loba nu nya mungkin karena kesibukan karena emang kan tadi libur panjang jadi kan jadi libur terus karena pandemi teh sieun teh kan aya statusna merah gitu zona merah jadi anu parno mah aya anu tapi jangan we aya itu kan sebagai suatu sejarah orang bisa namakan buat event dalam masa pandemi dengan pesertanya banyak ya tapi yang alhamdulillah ternyata pika beresna gitu nya eta orang kan diditekannya tujuan orangnya istilahnya kan di dia nambahan baraya nambahan saudara ada diditekan berkahna silaturahminya karena teh orang tekan saku orang lah bisa jadi ku anak orang karena pada kieu orang warau jeung orang-orang Jakarta Bekasi jujur orang di keluarga teu boga dulurnya dengan di keluarga daerah Bekasi Karawang Cikarang nya ku ayeuna ieu kumpulan komunitas ieu itu menjadikan suatu saudara dan kita juga kan nggak bilang tamu nggak bilang dulur nggak bilang orang lain tapi saudara saudara ya istilahnya kan tagline-nya tamu si saudara untuk di saudara iya karena keluar mana ya tamu si saudara untuk di saudara iya tamu si saudara karena keluarga itu tidak hanya dari darah tapi dari cinta enggak jadi tujuan orang kan tadinya sebenarnya kan ketika sama apa budak orang menang jadi PNS ya semuanya amin gitu kan terus di Bekasi minimal kan orang bisa koordinasi invest buat masa depan udah mau rugi lah tambahan baraya mah insyaallah pisan nya orang datang kamari datang tamu ke Tasik nya orang kumaha carana sangat bisa nyugemakeun rada tamu nya tamu teh kan tata krama urang gitu kan mau nambah rezeki ketika nya datang rombongan datang ka dieu kabeh ngadoakeun urang aya saurang dijabah kan jika sana itu suatu hal yang luar biasa gitu. Jadi tanpa disadarinya effort nate justru wah lega iya. Urang mah kan niatna kan ngaranna tamu nya datang juga maksud tapi di status kan eta teh nu datang sajabar nya. Aya meureun jelema teh nu teu apaleun oh iya Tasik teh kan dongengna ngumpul oh iya Galunggung teh. Tadi paling ningali dina nya gitu. Ayeuna kan berarti tanpa disadari oh kahiji ngangkat yang kotana orang nate kieu terus
meureun pasti loba nyarita meureun tempat wisata teh ieu di Tasikmalaya ieu terus makanan khasna segala macam gitu. Walaupun eta niat mimitina ngan eta unggul kan. Kan kamari nyuguhan sederhana, TO tapi pagi sarapan pagi TO jeung liwat istananya liwat mah gitu kan. Bagi urang Karena lamun cenah mah lamun ka Tasik sekalian yang berada di luar sana ke Tasik nggak makan TO itu tutuk oncom, nasi sama tutuk oncom itu can ka Tasik Orangnya nyajakeun kemarin sebaratnya 200 porsi gitu kan yang nyuguhan teh tamu teh gitu. Nah sebutnya lain TO itu masih kotor. Aya dibuka teh kan kotor tamu teh gitu kan. Ya. Betul orang benar, orang Palembang pernah nyebutnya nasi bintik-bintik. benar karena kan tidak tahu teh akan gitu. Karena pas di aya sebagian aya deui babaturan sebagian pas dibungkusnya ku urang teh langsung teu dahar mah pilihan kok nasinya gini ya kotor banyak teu jalo eta gitu. Tapi nya alhamdulillah kamari pas suguhan bisa ngomong kieu ya jamuan di Tasik enggak seberapa. Cuman ketika dirasakan itu sensasinya luar biasa. Oh iya kan mantap. Jadi yang berkahna berarti berkah silaturahmi jadinya dan kadang kieu lah cika sarama tinggal ning gitunya orang dibere rencana buat tangga. Kadang nangin pemajikan sana beda. Ditangieun mah, tapi kan yang pamer walaupun saeutik gitu kan. Yang mungkin kita berkahna teh nu karasa kurang mah gitu. Ya maksudnya ya orang mah kan tujuan dina komunitas kieu teh tetep jadi saudara kemanapun juga nya orang menghirup teh sorangan yang isu paket tuh pasti butuh lah cika sana teh ngaran dulur. Sekarang kan jeung dulur sorangan mah teu deukeut. Kadang jeung baturan bisa jadi dulur gitu Pak kumaha. Manusia itu jiwa sosialitanya. Ya, sosial. Kan ayeuna lobana sosialita anjir. Asal keren we teh ya. Gitu. Lain ngomong-ngomong geus teu karasan geus sajam leuwih ngobrol. Wah, geus jam rasanya dengan waduh. Masih banyak sebetulnya nya. Bisa nih. Kita mah rekod lah nya. Belakang layar cuman nya bukan apa-apanya. Tadi sudah banyaknya yang dikasihkan sama Mang Duni dari mulai awal mula komunitas dari Minion kita tahu ternyata Minion itu sepeda mini Indonesia terus ke komunitas cerahnya sekarang muncrat itu apa tuh Minion orang coy asal Tasik Minion orang coy asal Tasik terus sampai ke segi bisnisnya juga ada namanya tujuan baik. Kita kan nyebut tujuan baik ternyata itu tujuan baik keren banget hatur nuhun terus klarifikasi oge thank you iya klarifikasi oge ternyata kembali lagi ke orangnya ternyata percayalah pasti percaya ya di sana juga apapun komunitasnya apapun bidangnya pasti sebelum kita intinya mengadakan masih ada briefing pasti tapi kembali lagi ke pribadinya. Jadi pada dasarnya orang mikirkan positif orang mikirkan negatif karena kan udah terus kan ada emang teu ngapoe misalkan ketika aya perjalanan tiap hari yang mungkin teu ngapoe teu waktu nya istilah orang positif dah mungkin kerak-karakan pada beda guys ada kadang tinggal ring baturnya orang pribadi oge sarua da ngatur jelema teh hese teh beda pemahaman pastilah nomor di dunia iya pro kontra mah pasti aya gitu. Nah, itu aja mungkin ya Brada. Untuk episode yang sekarang tadi sudah banyak yang diulas ya sama narasumber kita Mang Duni sebagai founder dari Muncrat terus dari tujuan baik juga. Tujuan baik. Nah, mungkin nanti kalian bisa like, comment, share dan subscribe konten ini dan jangan lupa nanti follow juga IG kita ya, terus IG Muncrat nanti ada di sini ada di deskripsinya juga. Terus tujuan baik sama mungkin IG personalnya Mang Duni lah ya. Nah gitu aja mungkin ya brother and sister. Sekian untuk episode kali ini. Sampai ketemu lagi di episode selanjutnya. Baik. Yuk. Mang